sa alif lam na tadi ikhafen. Kami alif lam tadi ikhafen. Alif lam na teh seperti tidak ada alif lam fungsinya. Kami alif lam sama alif lam sudah in. Nah, setelah itu urut alif lam samsia. Nah, kami sekarang urut kemudian mana huruf hijaiyah ya, teh ayat 20 berapa? Nah, berapa? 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 14 kali 14 berapa? Berapa? Kipas. Diborong sedem atau alif lam samsia sekarang alif lam. Wa'ala al-mawlud lahu rizquhum wa'ala al-mawlud termasuk karena salah-salah huruf hukum menempati dalam hurufnya tadi atas ya hurufnya wa
Kalau mulutnya seberada jadi saya seberada dan
Dasarnya sarwa kok ngabako. Sarwa ke ne, Pak? Iya, iya, sare. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Jelaskan itu nabi sembilan tekan rasanya. Wabi sarang Allah yang itu nastain minum pikiran api sadaya. Cik ketika nah aluran, ketika nah aluran, gak iwana, gak usah mau gak, mungkin sok asaha. Mungkin sok asaha orang ketika kalau gak mau gak. Tapi di nak pada prakteknya orang mungkin gak asaha. Sama nya. Tapi di samping eta anu janten orang tua pasti ngalahkeun ka urang sadaya lamun anjeun hayang jajan. Lamun anjeun aya kahoyong sok sing rajin salat, rajin ibadah, rajin ngaos kitu tara. Berarti eta teh secara langsung anu janten orang tua teh adalah kepanjang tanganan dari Allah Subhanahu wa taala. Tah Allah teh bakal dikasihkeun rezeki urang teh ka orang tua urang. Di orang tua urang ka wadidih jeng agama. Nah dina urusan agama ge orang tekengin mempar kanu sanes. Tetap tumatap dina pedoman orang ya ta'al Qur'an sareng risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya ta'al hadis. Da tetap anu jadi pedoman umat Islam Al-Qur'an sareng hadis. Tak eta anu bakal nyelamatkeun urang dunya sareng akhiratna. Wassalam mugi nambian rahmat saha Allah Gusti Allah. Wassalam sareng kasalamatan ala sayidina Muhammadin ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanah urang ieu kedah ngaduakeun ka kanjeng Nabi Muhammad. Ngaduakeun ka Allah supados kanjeng Nabi Muhammad kenging rahmat sareng kasalamatan. Padahal kanjeng Nabi Muhammad matos dimakum dosa nage atos dihapus sadaya dosa nage tegaduh dosa kanjeng Nabi Muhammad. Tapi naha urang dugi ka ayeuna masih kene senantiasa ngadoakeun kanjeng Nabi Muhammad. Kunaon alasana? Sabab jaga di yaumul kiamah urang sadayana bakal butuh kanu jadi sapaatna ti kanjeng Nabi Muhammad. Eta anu bakal nyelametkeun urang supaya urang lebet kana surga na Allah teh. Nya. Anapon meskipun pada hakikatna Allah anu berkehendak bahwa urang teh ka surga sareng ka nerakana, eta mah tergantung Allah, tergantung ridona Allah. Ngan ketika na urang nyareat nyuguhkeun syafaat kana jadi Rasulullah,
tidinya orang tiasa gaduh cecepengan intinya gaduh cecepengan pada seorang dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala anu satarasna khatamin nabiyina anu mana kanjeng Nabi Muhammad teh nyaeta sebagai penutup ti pirang-pirang nabi penutup ti pirang-pirang nabi moal aya deui nabi saparantos nabi mu aya bentana nabi sareng rasul naon bentana nabi sareng rasul naon rasul mah ieu nabi mah diberi wahyu khusus keur dirina nya upami rasul mah diberi wahyu kanggo nyalira sareng kanggo aya bentana nabi sareng rasul aya iya berarti kenabian mah atos semestinya moal aya di nabi namun anu janten pertanyaan kerasulan apakah rasul aya kaen di kayana aya anu disebut kerasulan dan naon ketika turun wahyu ayat wahyu teh naon ayatullah ayat Allah wahyu teh ayat Al-Qur'an Al-Qur'an aya kaen di kayana aya tah salagi aya eta berarti sistem kerasulan masih aya kaen di kapoe kiwari nya sapertoskeun anu ceramah eta teh sebagai rasul sararesna mah sebagai rasul tapi kade nya ketika yang disamikeun sareng rasul-rasul nu kapungkur tapi rasul anu dengan kata lain adalah orang yang menyampaikan kebaikan orang yang menyampaikan Al-Qur'an orang yang menyampaikan al-hadis ta eta rasul sebagai eta rasul bukan berarti nyamikeun sareng rasul nu kapungkur ah kalintang tebihna gitu ari disamikeun sareng rasul rasul anu kapungkur terasna tiasa kapaham eta tiasa insyaallah nah, ke bakal ditu arang ngajelaskeun saurang-saurang ai kapaham pamit teu kapaham bakal diulangi deui ku atras nang cape ya guru atras walihi wa sahbihi azmaina wala haula sareng daya kekuatan eta aya daya wala kuwata sareng daya kekuatan illa billahil aliyil adzim kecuali Allah anu maha luhur sareng anu maha agung ka urang teh ngarendah kana jadi Allah kana jadi rob urang sadaya ketika na urang merendah di hadapan Allah otomatis naon wae anu dipikahoyong ku urang dipikawegah ku urang bakal dicumponan ku Allah asal dengan syarat naon laksanakeun perintah Allah tebihan larang nah eta teh definisi taat terasna paslon ari hiji pasal yeus langkung sakedik yeus iya bang langkung 10 menit pak arkanul islami ari pirang-pirang rukun islam eta khamsatun aya 5 ai arkan teh naon hartosna rukun ai rukun teh naon hartosna bahasa Indonesia na bahasa Sunda na rukun rukun teh adalah bahan ya rukun teh bahan al islamu teh islam jadi bahan-bahan pikeun masuk kana islam anu nomor kahijina sahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah eta nomor kahiji sahadatu alla ilaha illallah nyaksikeun abdi sadayana yen teu aya deui pangeran abdi sadaya yen teu aya deui pangeran anu wajib diibadahan illallahu angin Gusti Allah wa anna muhammadan sareng saestuna kanjeng nabi muhammad rasulullah eta utusan Allah tah eta teh yakini ku urang ikrarkeun ku urang tah ketika na urang ikrarkeun eta dua kali masyhadat eta saparantosna eta urang nginjak anu kadua wa ita uz wa iqamus shalah ngadegkeun shalah aya ngadegkeun aya migawe ari ngadegkeun sareng migawe sami teu benten migawe mah cukup keur diri nyalira pami ngadegkeun mah ngajak ka batur ngageuing ka batur ketika berkumandang adzan berkumandang adzan asar atawa ti adzan duhur urang teh salat we dibincit nyalira tah eta namé migawe salat atos dugi tah can kana ngadegkeun salat
ketika na urang celeum ceumeun salat nyalira. Tos geus kan ngadeukeun salat acan. Teu acan. Da naon? Batur teu diajak ku urang bikeun salat. Tah eta namina ngadeukeun. Jadi aya bentena ngadeukeun sareng miga. Miga we mah keur diri sareangan ngadeukeun mah ngajak ka batur. Terasna. Wa ita uz zakati jeung katiluna mikeun zakat. Terang lah mikeun zakat. Wa saumu Ramadona jeung puasa di bulan Ramadon. Puasa di bulan Ramadon. Eta anu ka opat. Wa haji jeung munggah haji al baita ka baitullah. Manis tatoa pikeun jalma anu kawasa ilahi ka eta jalma sabila di jalana. Jadi munggah haji mah cukup pikeun jalma anu kawasa. Di mana kawasana? Sabila di jalana. Tah lamun cumpon eta anu 5 dilaksanakeun ku urang sadayana berarti tos kumplit bahan-bahan urang pikeun asup kana agama Islam. Tapi nomor 5 makan tadi dengan syarat upami kawasa, upami mampu. Tah anu opat heula we ayeuna mah. Nu opat heula. Pami anu opat eta tos cumpon takara urang lebet kana agama Islam. Tehnya sakitu pangintun samentawis matos lewat waktosna. Hadana Allahu ayyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangersa, lu sih. Kituna. Yakin aja titipan. Kulah wakana rokok sampai nempel. Iya teh Muhammad. Ramdan. Ilham di jemti. Salam ajengan. Amin. Kitu lain buangah belenge. Anak ajengan. Oh, anak ajengan ya teh. Ajengan naon? Hah? Oh ngakim. Orang kan ngakim. Yang ada tak seta ajanya. Misalkan itu. Ayah? Ayah bisa apa itu ayah? Oh. Nah itu lain asapa, lain ajak mulut. Manggal makin.
Terangan bapak sok ngarokok. Bejakeun atuh tamalan. Bejakeun imah euy. Aya. Aku jo. Kok sih, Ci? Saya bakok kia aja nih dia. Saya bakok kia di dia tara. Acan. Acan. Oh, sampai dah. Lama nanti teh jeung api ya tara. Oh. Lain. Nah, jelema bet sarian ku kamera. Kamera ngaliwat teh langsung keleri. Anu hiji ku buku. Anu hiji ku leungeun sakieu. Nah iya nu pede nu hiji ya. Iya ya hiji dua. Nu hiji kieu, nu hiji kieu. Kami teh kelas hiji unggul. Itu kelas 2. Ini sampai ya. Entong, entong kambing cuma. Tapi sih kenal kan? Anjay. Oh, mabar ya, geus sampai miring ya. Yuk, mabar cacing. Yuk, mabar yuk. Nah gitu ngajak mabar teh hotspot. Udah ngajakin gak mau modal lagi. Ampun ya lo. Nah, tanu ieu tah, tanu ngajak mabar tapi hotspot tah. Tanu tah. Aya kitu na Gusti. Thank you.
Assalamualaikum.
Madrasah nah
oge pasantrenna. Mudah-mudahan ieu pasantren, ieu madrasah dipalih sakolana mudah-mudahan aya dina kamajengan, keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bisa acana ngatur penuhun ka pengatur waktu penata acara anu parantos masihan waktos kasimpuring salaku konten wawakil sadayana rekan-rekan KKN seperjuangan. Mudah-mudahan singkuring sejak Jumarius ke para hadirin wal hadiroh sadayana anu kahiji nyanggakeun silaturahim disimpuring kabeh rekan-rekan KKN 2021 di kampus STKI Muhammadiyah Citelet Garut. Alhamdulillah kange ayeuna ke peserta atau lebih mahasiswa grup singkuring pengenten jumlahna ayat 13 jalmi apunten tetiasa disebatkan hiji-hiji oke apunten tetiasa hadiran sadayana ana ieu acara majelis taklim atanapi tablik akbar rupi-rupi pengenten kami ayeuna di mahasiswa aya anu orang Cisewu, aya anu orang Cijayana, aya anu orang Kertamukti, Habimah, orang Pamengkeuk, Garut, anu kampungna Kampung Segleng, caket pisan sareng Pasar Pamengkeuk. Alhamdulillah. Singkuring oke kali rekan-rekan biasa silaturahmi di kawit dinten Senin mapayan ieu lemur desa Tipar di kawit ayeuna ka tokoh masyarakat teras ayeuna ka sekolah oge ka DKM. Alhamdulillah lumayan capek. Lumayan capek. Namanya pisan nyorang ka ieu desa Tipar gitu. Alhamdulillah segera hikmahna itu walaupun ayeuna capek naon perkawis ayeuna perjalananna anu kirang sae dan asalna masuk utun Pak Bu Abdi teh itu sarekan-rekan teh naon awal ngadangu desa na oge namina oge Tipar nya ciga nu sareng ciga nu garala itu komo deui naon pas ayeuna nyorang jalana itu alah ieu mah beuki si udon we beuki tanya ieu mah cigana mah garala ciga sareng mistir ya Allah subhanallah tabarakallah begitu ayeuna singkuring sareng rekan-rekan dugi dinten Senen teh sadayana alhamdulillah menyambut kalayan ramah kalayan saya
menyambut ayeuna kadong kapan dikawit ngawitan dongkap duwikeun kadenget ayeuna. Alhamdulillah raramah sarae nu tadina ayeuna subudon sarenggara teh. Hatur nuhun pisan ka sadayana para tokoh masyarakat, para alimil ulama, kalih masyarakat anu parantos nampi kasumpingan singkuring kalih rekan-rekan. Mudah-mudahan kasumpingan singkuring kalih rekan-rekan sejak silaturahim ka warga umumna Desa Tipar. Mudah-mudahan singa jantankeun wawargian anu hakiki, wawargian duduluran anu hakiki, anu asal nak mah abdi oge teu kenal kitu ka pangeresa guru kampian. Alhamdulillah ayeuna mah tos terang, tos kenal, malahan insyaallah bapak ayeuna mah bade sejatolak ilmu we. Bade ayeuna kakampian bade bade kasadayana eta mah bade tolak ilmu secara langsung maupun sedek secara langsung. Bapak kali ibu panginten anu dilubikeun anu salajengna maksud sareng tujuan simkuring sareng rekan-rekan di dieu sareng rekan-rekan seperjuangan di kampus STRI Muhammadiyah sejak ngaktikeun diri anu sakitu teu aya nanaonan boh ayeuna elmuna atana keemutanana boh tanagina boh hartana sejak ngaktikeun diri rumawas diri teu aya nanaonan eta mah etang-etang diajar etang-etang milarian pengalaman kumaha raosna hidup bermasyarakat teh kumaha raosna hirup sareng ayeuna urang kalih teh. Alhamdulillah sababaraha dinten kamari simkuring kalih rekan-rekan ngengengkeun ilmu, ngengengkeun pengalaman anu luar biasa di ieu Desa Tipar. Ngatur nuhun sakali deui ka sadayana tokoh masyarakat, alimin ulama kalih masyarakatna Desa Tipar. Oke salajengna panginten harap ngamaklum boh disingkuring kalih rekan-rekan boh pilih mah di kamari oge ayeuna dugikeun ka ayeuna oge dugikeun ka engke akhir ayeuna pelaksanaan KKN dieu pilih aya tingkah laku cumarios anu lepas nyuhunkeun pangnyupetkeun nyuhunkeun pang nyarekeun simkuring kalih rekan-rekan ngarumaoskeun dari dialajar keneh itu mudah-mudahan dialajarna ieu singa jantenkeun pengalaman singa jantenkeun ilmu anu insyaallah bermanfaat kangge diri simkuring oge rekan-rekan sadayana. Amin ya Allah Rabbal Alamin. Oke panginten anu terakhir biduana kasadayana mumpung ayeuna aya kesempatan nuju ngariung pulung ngirim berkahna di para ulama guru-guru urang sadayana biduana khusus panginten kasingkuring kali rekan-rekan seperjuangan di kampus. Mudah-mudahan kegiatan di awal dugikeun ka akhir ngengkeun
ilmu mimpin pengalaman. Mudah-mudahan eta ilmu eta pengalaman dimanfaatkan semaksimal mungkin khusus ka diri masing-masing umumna ka muslimin muslimat. Oke, penginten orang doa ke Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ieu kampung ieu desa Tipar umumna aya dina pangraksana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa nasallu ijabah bijahi nabiyyikal karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bijahi syaikhina wa qudwatina wa wasilatina wa marabbil wahidina al-qutbil maktum al-barzakhil maktum wa qutbil muhammadiyil ma'lum abil faidi ahmad abil muhammad tijani radiyallahu anhu wa bijahi wa bibarakatuh. Barakati Umil Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngaturkeun nuhun ka sadayana diisim kuring salaku wakil Jumarios hapunten kana sanesakeun kalepatan dina Jumarios mudah-mudahan ngamaklum sakali deui ngaturkeun nuhun ka sadayana anu hadir di tempat khususna disingkuring dicampakkan sakitu billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Amen.